awas-was Ya Allah ya rob mana tukang son? Wah tong dipikir wa itu tukang son dia ngopi jengkang Jaya tak udud ayaah loba ah baggera kan ke jatahdek udya <laughs> Allah ya rob luar biasa awas ibu ketika tos ibu sumping sarang lujanten carooge hasil hubungan ibu jeungng Bapak dikersaakanku Allah Nu no ma kawasa nyileng le dinrahim ibu sa bulan dua bulan tilu bulan opat bulan lima bulan napikenkahju bulan tapipi ka bekah patuangan ibumun did disebut nanaonrene benerkur jeng di jammpang did itu ayaah denning bahasanaon hamil aya keeh tuh ke aya dikidul Ka Ab ngawas daerah Tegal Bulut Kajjero pas di Harpun ibu-ibu pertanyaan persis Siganubi jawwaaban anak ngaje nol <laughs> Aduhje <yama>, nol <laughs> Allah ya rob tak ketika ibu luju hamil untuk nuju nga hamilken murangkali Mu ibu Hoong kagungan murangkalisholih jengsholiah pangapun ten ibu ia murangkali nu nuju di kandung tong lobak teng dibawaning kalian statusdina berand dapat cebokhamil de be kuta kas atau mesenan tinla jada ayo tibaja kasal salah nanya o mayyar mayyar Allahuak pulah lo batin dipakai nonngton dangdut dadakan pulah bawa nonngton budak hamilman Clu ke nonton siandin Aduh Gustinma tuh namun Ibu hayong kagungan murangkali Sholehjengsholiah ketika murangkali kurangrang dihamilkandinanak jero rahim ibu dinapa tuangan ibu sing seeur ngawas ayat suci Alquran. Badai surah Lukman, surah Maryam, surah Yusuf. a ah, yang marek ditamatkan we. Di nasa bulan opat tamatan berarti saminggu satamatan langkung saya. jengsing sing lo doa. Kerhamil tengah peting jam satu, jam dua, jam tilu tentong sare wae. Gugah, ibu asok jam tilu gugah. Asok ngadonaon. Ngompol, beres Ngompol. karena sare dei yakin joro kurang di makang jahe pengan bohang sir biasa ke ibu atos pipis ngisang helak mau molorinya iya ya ngisang hela beres ngiang ka karak ngisi -ng. Allahakbar Suzuci ibu jam 1 jam 2 jam tilu teh beres wudhu berangkat ke tempat kamar khusus tempat ibadah ibu boga paragi salat didinya diba di geduk salat tahajud sabara rakaat pastikur sarage karena ibadah masuk milih nupang bung suna tewani ngalaksanken tahajud opat rakaat kamu genep dua rakaat beres tahajud dua rakaat tamahku hajat sabaraha Dua beres tahajud, beres hajat degeek mudadak leweh de. Ah Mun can witir bak dak isak witir hela sabara rakaat. Hijipang eh, boncel na urangmaya Allah yaib. Pan witir mapang sagetik nahiji loban nabelas lamun urang mampu. Nyari guru-guru urang ma percanten tilu rakaat magesttara Kalangkku. Icana waktu na ngalaksanakan witir banget teh teh ibu badek sabak dak ne tepan Isa ah mungkin wa Abdimah beres tahajud beres hajat man beres witir baca sholawat baca istighfar baca Alquran ngadua pentakku ibu ye janin nu di kandungku ibu Mu pameget sing kasse perrupa na singsholeh manah naku étant lamun istri sing gelis serupa na singsholehah manah na ku sun we naon Allah mangtin ari teasa maku bahasa Arab ngan memang palahh ab na ngadua mabil aatiku bahasa Arab manawi tetimu nanyaken at ka guru urang sumpingan teimu may tetimu tetimu nanya kentara dayek atau rekirhatiimu na aja moon bisa kubasa Arab tuh bisa mate na naon kubasa Sunda ge suhunken murang kali nu dikandung teh moon pamegat sing kasep barisholeh moon istri singgelis barisholiah gitu buuhbu bat penting tadi ma aman dijanur uh batukan <coughs> isi rugi ya maka gay tuh bau wa potongnya sekali batuk saribu de kalah 10 <laughs> kali batuk sep ribuan me <coughs> ya Allah ya robanaaririb awas Ibu ketika murangkali henuju dihamilkan sok pentaka Allah anu mahakawasa melalui duaa iniya Allah guru da gue budak telahir ketika ngalahirkan aturan Islam mengajarkan adanantinana cepil nupalih katuhhu komatantinana cepil nupalih kenca tujuan anak supaya nupang helaknak kakupingku cepil murangkali lab Jalalah lapan Allahu akbar Allahu akbar kanka de ada nana ulah make lagam demo ngadanan budak topoken karena Cellina Allahuakbar Allahuakbar beresadadan budak modar cuk gitu cumma tuh ada anu biasa weh orang ma Allahu akbarlahu akbar, akbar. nepi kaberes kakara komatina cepil anu pali kenca kiri deh <laughs> Ya Allah ya robbanariim awas Nah, sababna pangna Islam nganjurkan murang kali orang dididik supaya jantan murang kali soleh jeng solihah. Sabab rugi kabinabina ibu, lamun ibu kagungan murang kali teberhasil dicetak jantan murang kali soleh jeng solihah. mana aja? Arek kihi? Allahu akbar. Para panitia tuh ngaji urun hula orang kihi barangan ya. <laughs> Di mana kihi ya. ya Allah, ya Robbana kar. tay ketika murangkali urang lahir te berhasil dicentakjannten murangkalishoihjengsholiah rugi kabinabina luar biasa ruggina Numawi soku orangrang praktekken cara ngadidik murangkalitikakawit berangkat proses cara pembuatan naak ketika ngalahirkan nanak buru-buru sambut waadadan ejeng komat sabab rugi ay nga lairken jeng hamil gennah tawarifpu bu. cing jawab ya tanya ibu-ibu temeng peng ayah salaki jeng anak kurang coba sim kuring rek nanya jawab sing tarik ari hamil genah atau ripuh? genah atau ripuh? ripuh, luar biasa Kurang tenyang tengah rasa ripu ngalaman ngan bisi ayah bapak-bapak dia yang ngalaman ripuh nah hamil tong make salapan bulan pak 10pul poek pecak genol samangka berat na sa 10 kilo tong dieesotken modalol ge bawahi saari na etama ibu urang kapungkur bojo urang ayeuna rata-rata salapan bulan malah ayat nu 12 bulan ngahamilkan urang kali ngahamilkan urang teba helak perjuangan inung masa Allah luar biasa Gupan bulan maka raos merinku ibu-nuges ngalaman ma s nya ngigir tegena nang karak enap nang kubahan budak pau penyet Kapaksa molor bari nangtung melaan saheta teh melan urang di jeropa tuangante manga sok kurang baca jasa Inung jeng Bapak luar biasanya naon jasa bapak anak panungalminggu malam jua asok dilongokan hab sigering anakaknya <laughs> ya Allah ya rob Karim ketika buddak Ges waktu na lahir ngalahirken te Ari sangngkaan urang mas sugante dasa dume geddang ge asak ketika diajul Babari muaggna sugante gitu ngalahirkenge okay. ge waktu nama sugante baari brolncatnte hesek perlu proses zaman bah la tahunbuka itu simkuring cenah cek ninitara aya mantri aya bidan paling ayayak nini berang disebutnak paraji sanajan awewek ketika ngalahir kenteak nununga binmbi tapi zaman ayaunannama ya Allah ya rob karimpi dua bulan nedei ka lahir gesriku jamkesmas jam, jam peral ketikarek ngalahir ke nunga baturan anak lain nini berang hungkul di baturan kusaha kubidan kumantri atau waku dokter gennah bener nama ayo nama ayaung ngabingbing damakai alat ning maka aya pembukaan hiji leres gitu aya pembukaan dua pembukaan tilu dibingbing kubidan teh nenggelis atautawa ibu bager sok gerak kumpulken tana gak tarik nafas tuului hujenken sok ngawatara ibu diki kan kubidan ngawarok tarik, ku tarik nafas Hai <Sessimitation> lahir budak sekali ngahejenkanku ibu borobor ku macecek ibu bidan sekali nga hujan budak ke lahir ibu jangan putus asa t arik nafas kembali lalu hujenkande ngawa tarik nafas <Sessimitation> <Sessimitation> keluar budak do kali nga hujan boro-boro ngabu arik naro titukang lain tihar ku naon eta teh kuning kuripu ripuh na nga lahir ke kali ngahejanken budak can lahir keeh wartawan 15 kali nga hejenken budak can lahir keneh inung gees ngap ngapan luar biasa ye perjuangan inung urang bahela Numa tak goblok budak a namun hayang motor ngancam kanu jadi inung koma wanita nya rekan kanu jadi inung tuh tinggali jasa inung urang bahela luar biasa ya Allah ya robana karim gees 20 kali nga hejen budak can lahir keneh timbulna leles lemah en lettoy. mages gitu tunuh tungtung nama nunh tanuret nga lair ke pandi tolin ku ibu bidaan ibu tekenging obok ayo sok geraguga sing semangat ibu sok tarik nafas de ibu tulu ibu sok tuuh ituliing eteta kattingali cena rambut na padahal rambut inung nakeneh Bubidanis pohoun kacamatana katingun barikukulu tustena ricu cena lain dikuruunku karena mendinguk kebo gitu yalah <laughs> ya, Allah, ya luar biasa ia perjuangan Inung Balah ripuh ngalahir kente kang lain nikmatlah ibu ngalahir ripuh tapilah nga ngahir mana diker hayang dua kali Npik, pernah diker bener bakar ditunggul nah <laughs> yalah ya, ya robban karib ku naon at Ari istriongko nga lahir ke lipuh tapi ini ngangka tahun borjoalde lantaran di bere pohok ku Gusti Allah karena nyeri na nga lahir mencek mamahaji Roma Irama maiya te berakit-rakit ke hulu berenang ketepian sakit-sakit karena juruk Asusah-susah keur ngajuru o, 40 hari kemudian malah nawaran. Tawarkeun deui ka salakina. Ngan 1000 hiji Kang neangan pamajikan nu nawaran ka tadi ge keneh salat daripada kudu nawaran maka salakina. Tuh ceuk si ibu itu. Allahu akbar. Ya Allah ya rob Karim awas ibu sok ayenakala ressan yennu hajat di bulan jab Nu dimuliken ku Gusti Allah lantaran di ia bulan ayaah peristiwa isromi Ro diisroken Sinrang demi di gen na Baginda Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam eta tolak ukur urang Alquran sarang hadis sarang tingkah laku-nakangnjeng Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam takang asep Tong jauh tuh tinggali sejarah Kangjing Rasul tanu jantan Bojo tewanun nyebat Nammi manggil Kanu jantan Bojo teya Humairo wahai istriku yang wajahnya cantik kemerah-merahan Ibu asok dipanggil gitu boro-boro inungsia nyebut ne oke langsung kuma has Siiti Khodijah manggilkan hujantan caroge ya Rasulul Allah langsung pangkat tertinggi ti Gusti Allah Ya Rasulul Allah nganngka debii ayaah diboga pak salahlaki erW manggil ya erwe Allah <tik> Ula kuma tukar urang dia khusus naker panganten anyar sesuaiken jengkaayaan orangrang masing-masing. A Abi atau layana sarang lamun Abi layana sarang Umi lamun ayah sarang Bunda lamun Papih sareng Mami nganngka dari panggilan Papih Mami ini diteaikulu tenyamung Batur ma Papih mami telung surtina apasa naik karena apasa ayo papih mami isuk-isuk mengol paccul Bari nanya ke pemajikan anak mih, mih Hari ini mami agendanya mau kemana? Cek pemajikan anak bari ngasur sana. <laughs> hari ini mami udah janjian di grup WA mau kuli ramet <laughs> Allah akbar. Papi yang mami atau kuli ngaramet. Kuma tuker orang sok sesuai ke pada ayah, pada bapak atau minimal. Iyo maka salakiwani nyebut ngaran helaki nakur nongkrong di warung balik jumaahan ngopi nongholangkurakna hungkul Abbas mantok <laughs> Allahu akbar salah mana genah diitukan kupa majikan anak paling lagi Malik barungelewa naunng <laughs> <Cijibrak dasar> <laughs> Aduh yalah yaariim dak oh, bas <laughs> awas awas awasbukir ibu, so, ibu khusus napanganganten anyar tuh contoh Siti Khodijah rahiyallahu anhma Siti Khodijah Siti Khodijahpunten ibu Mu ngobrol sarang nujanten carooge ajih luar biasa tungpul mastaka bari sorak

bari sora ulah lewih tarik daripada sorak me janten caroge Insya sok hikmah pengajian tidak te balik te balik te menang- menang ngahargaan salaki nyaku naon salakimekikudu dihargaan pan rasul ngadahuh cegangg jeng rasulmun menang manusa sujud ka mansa awewek reksina sujud ka salakina naon kubaning ku kudu nurut nurut na awewek kanu jannten carogek na salilah panitah jeng panyaran menu jadi salaki sesuai jeng aturan Islam hari nitah ngajabla ya mau lah cu sala ge ngalajang uddur jena ci itu nupet setor kadekk ah silaka awas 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 ibu raksa jaga nujanten carooge hormati nujanten carooge ku ibu malah mandar ibu ngengingken rohmati dooge magbirro hati Allah anumha kawasa angsul jumatan teh ibu papa gen di lawang panto carooge teh saddiaken karsepna di ruang tamu teh ia mebalik jumaahan salah kina saddumeh memeh jumatan teh aya kultum helak karena eh itu nga bahas bab salam balik jumatan salakina gucapkan salam assalamualaikum baru dak sah buka buru-buru pantto derk deg dibuka ah guning ba si suganing tesaha ku naeta tepang na jadi gitu tete biasa dannge biasa ama mual gitu keda nama gitu sumping baca salahm terasa salaman kan hujan tenncaoge kiumbu tangan anak ah itu lamun dicium taarkali ta sarupang ngecup hajar aswad Sakali ngecup hajar aswad 70 kehaan dituliskan 70 kagorengan dihilangkan cek saat untung Sakali ny sarupangecup hajar aswad lamun luar biasa Sekali nyium cek ibu-ibu tadi hitung sekali nyium serupa aja ngecup hajar aswad. Sekali ngecup hajar aswad 70 kehadian dituliskan 70 gorengan dilengitkan. Aduh gede gak nyarana berarti mun dua kali itu 140 jeng 140 jadi 280 muntilu kali. Wah liur ya gede gak nyarana nah. amalkan balik ti dia Bu balik pengla namun salahki hadir ka dia nongkrong dilawang panto ha masang kuda-kuda sing rekep salahkin nonnghol tong anta parah bakutat behengna amppok tarang corokcokeh Ya Allah ya Rabbana Karim. Cek salakina teh nyari cagur. cager. Kunaon pamajikan dewek balik tolap Ustad Bima teh jadi edan. Ya Allah ya Rabbana Karim, awas Ibu. Sok iyo hikmah daripada ieu pangaosan Ibu akhlak singiblat. ka Siti Khadijah radhiyallahu anha. Siti Khadijah mah teu kacaritakeun sugan so, katingali rambutna ku pamegat nu sanes Sok urang belajar tutupi aurat. ketika beberangkatan nah ajan bariide ke treka waru tutup Aura nah, sababsatik Kang istri tenus sepi kupangu ipisimanapanwanng detan kaj jalan kaburuuan karoutang hungkul lehenganguh diganti ku karet Bang bari susung PakW pa genuk ser wajeng berenuk penil susu na lain sa wajeng cingir tasaar wajeng inung suku sim kurinda bahasa dengek in wal didken pi kar bari be na kutang nageges aya opat bulanak candi atau puguh anak ngook susuna dicium kusa lakin piken kasekan nda puh bau hasem dengeken ini ini in, jerok modalol selain cu cerong hidda lain ijid lain ngewa diitu-kitu teh boro-boro ort sau ujratnakitu buku salar kaku lain mahramna bakal jadi cambuktina cambuk sine naraka naudzu bilah naudzu bangun kena ya Ka ya <laughs> Allah awas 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 Ibu uh, orang sadaya uh, didik murangkali luar biasa susah na Numawi dan kawit urang rek hubungan sarang lojanten carooge ketika hamil ketika ngalahirkan ge lahir budak sok berengaran anu HD air ngaranu alus te lain ngaran artis Panjile nama kuma idola naka artis yo idola naka pemain bola boga budak lahir lalaki idola kemain bola ngaranan toti Waduh para tete ngaran jajalanan toti teh toti pansok dipanggilnya jadi entot hehe awaswas awaswaswas awas, awas. sing hade, ibu bisa mereengaran sok tanyaken ka guru urang Ka Uustad ka Kyai budak urangmah Uustad ngarangettina Alquran sah Muhammad iblis <laughs> Allahuakbar mereengaran pameget ibu pengapunten ngawitan Abdul Ahmad atautawa Muhammad lamun Abdul kawinken jeng asmaul Husna Abdul Rozak Abduldur Rohman Abdul Rohim masuk hid ngagantingaran ke sorangan Bapak merengaran sahde-Hde Abduldur Rohman manttong di sekolah Pak era u mau dis sekolahan di oman-oman rek diganti jadi remon Wowbar <laughs> Abdul Rohim jadi Ohhim Uh, dirro Bapakhal ngaran menang istihoh menang tatanya Bapak Na guru awas- awas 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 ibu sing hormat kanujanten caroge Insya Insya Allah isuk-isuk siap gen kopikna munsok ngopi bere canetna gitu tetap tapi kedah nganggo aturan ilmu lainan zaman merenya di mana-mana sum HPsumbuah gunuku buahna cerek foto upload karena Facebook manga sahuhoyong jeruk nu dipoto di kampung Ciporang Au di tawaran orang sukabumi leheng etaki semoga balaba -bala hiji cengek hiji sawsrek dipoto upload karena Facebook Aduh tinggal hiji De sini pussagala uh, hey, kan gitu lain temenang pe rek postingdina media sosial tapi postinganan nu bermanfaat jeng tematatak nimbull ke dosa satuna urang maut awewe nurek eh. foto ah, lel gitu kan dioto samaruketa dosa. sa jaga orang guys mau terus ngocor setiap nuning etak nepi Ka orang jadi bersosmedG tetap kurang kedah nganggo etika jeng el mukna supaya u syt ter terjerumus Di kedosaan ka, ka Gusti Allah Cila ka ban AwW mata perlu sinang ngaji geK boga caraok bo gaduh bojo teh Sinang ngaji Mun mampu sok did dikukak mampu sia init ka pengajian selehken kakiai na bawa lain ukur anak loh kalau diseleh kennte pamajikan orang oge okay, bawa kakiai na selehken sia di papatahan elmu Sina a apaun berharga nanu jadi salaki sabab lamun awe geste apal berharga nanu jadi salaki pantai saatetik ngawi wirang salaki di harip punta tangan anak barimeli sayur kece kece naon apal hete naon kece apal hente naon, ecu, apal hente. naon. kapalte he naon sala urang naon bebeja <laughs> ya Allah ya robari awas-was awas ece luar biasa nujantan cara GT perlu dihormati perlu dimuliakan kerangiraya kurang Ku Ku Ibu awas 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 tabu diananta Wisna hikmahtinay pengawasan sok urang cetak murang kali urang khususnya kapanganten anyar KD ulah gaga berangkat proses nu tadi soklah sanakin ketika ges lahir berengaran anu Hde badektina Abdul ngawitan dikawin kejing asmaul Usna atau dikawitanku Ahmad Atta Nabi Muhammad mundi istri ngarang-garan anu Islami eh uh, Khadijah Fatimah majal Kutu ah gaul ceaima ngaran tehang artis ke artis artisan we, gitu pas belahhir teh budak na awewek idola ke artis teh ayah ngaran ehut uh, permatasari tapelken ke anak Nah jadi kuut permataai ada ya Allah ya nu paling lila Bu jasa inung jeng ba teh lain ukur nga hamilken je ngalahir ke nu lilak nama ngadidik jengegeddeken urang guyang Ta guyang Ckiih Inung urang jeng Bapak urang Baela tong wakak ngawangkung kegelmuan ymga gedeken urang kek sangka mata-mata Bapak urang poho ka capek pohok panas po poho hujan pohok sagala rupaon hayangnimbullken nujantan murangkali sok power tetuang sok power temak luar biasa jasa Inung urang jeng Bapak orangrang Baela sok Urang baca A nah aja orang namahkannya akan ah jadi inung jeng Bapak jam saabaha Oh lain Ari di biasa ngaji sabahaha o 4 jam ya Allah berarti jam Abit tadi naik setengah 11 setengah 12 setengah 1 setengah dua setengah tilu karakter beres bener ya teh Allahuaknya Ya Allah ya robari ya jasa inung urang ba Karawas me kuno tos kagungan murang kali macemker tibrak tibrak sare dege budak nyaring simkuring rek nanya jawab sing jujur Ching nu hudang me penek anak inungnak ba na inung na benerkah pangapun ten lain nga napiken jasa nu jadi bapak dasar uppak ba na palaahnya ah makanu jadi anak teh siga inungna Ngan memang peah jasa rek diaku rekente jasa gede inung ketika ketibabra sarek jam 1 jam 2 dengek budak leweh Bapak nama lain kalkah nyaring mepenek pan nggak hudang ke kapal majikan anak bari dis siku manusia adalah itu budak nyaring ayo gerakellor panrupaju kerek tapi kanya ah inung luar biasa Kang jaek bentakken socak dibantuk ke lengana betot kebelalluhur setu lah deset nges benttak panona dua nanak gigik kelak beres gigisiklah laken kok ka dia laprahhol labetken karena Baham orangrangkali genyl genyol budak teh nyusure budak nasare kuniang Pak RWk nyaring pan ngespi banget pa nyaring. <tik> nyaring budak hanya sebatas nyusu tapi nyaring Pak Rwek kokod ngopepang kos lengan jelelma palid aja Iyo jasa inung- urang bahlah ya Allah ya robban Karim luar biasa kealamanku sare soker nikmat nikmat tuang rukutuk budak modal ngalaman hitte ngalaman te, ngalaman Cing, jawab saha nu ngobehan budak inung ba na inung ba na makalah ngomonginung isi adalah leh itu budak modall ayo gara bersiaana teka adalah ingkarnya Tupan sarupa inung na nuju tuang tapi luar biasa kanya ah, inung gken tobas jingjing jing, budak bawa kawesek kobel kobel budak diobehan beres diobehan bawa dei pak kencelana anu anyar gek di diukan bag kuma cek salah kina mah naun etak koneng nakuku matai budak kuma jawab inung nu gedekanya paduling cena sama suuk ya jasa inung ya Allah aya robaririb luar biasa lamun ketika murangkali urang ge kas supingan panyakit jorok ngompol ayeuna budak jorok ngompol teh gampang bisa didumpolku sektes ya no? sotekpress oh, oh, taklah neng salah yang mau di komentar itu si cu neng Gusti oh, tak pepres eh murah harga na ge 2000 tapi zaman Behdi itu matanya kentakan nuepuh kapung kur Nu hirup na ngalaman Behdi itu tahun sala 80 Ka itu macan ayaah nukitu teneng ketika budak jorok ngompol di Ubarran Kamantri dah hesek pangijeng mantri dibawa kabidan susah panihjeng biddan paring baran budak jerok ngompol teh make palakyah tika ruhun di gegel bujal nakunaon Ayah palakyah itu di dia danpi ka sukabumi ge mehenti dia mimitina. tinggal Cager budak ngompol digegelku papa tong bujalna boro-boro kalahkah leweh dan tong bujal budak manga bujalbukken um, musa wajeng apel buruk benelehken cokot papa tong lupang badakna hegegelken ku mahaosna dan nyeri malah disimkuring map ngapunten kasepuhan make ayat tamah etang ubar jerok ngompol teh ditongengken sirah kehanap suku kaluhur woe jumaah dina lawang panto ayaah di dia na bener eh ta nga tereat sarupa bak. maka bari ngomongning si jela mana tere pien kompolre pien kompol trok trok ditakol gagableganaku pare cager budak ngomprolak boro-boro kalahkah urugaan intong peju manga ce sok togengken sirah kehanap suku kalhur aun-ayun 10 menit men kudu telung lengbong ya, ya rob karib ya jasa inung- urang balah ketika jorok ngompol mening ce lamun usum Haldo kang jahe sok tinggal jasa inung orang komunis us hujan ngebrek pakaian tadi dapur bauci kompol tengah imah bauci kompol ruang tamu bauci kompol kumaakanya inungdicakan budak teleh geleneng inung dibawa dimania nganka cek ayaah salah ngamanian anak bareng jeng manehak nah. ulah ce Ari boga- budak gestam yj tong bani bareng Budak, tempoh -tempoh na. Na budak na soksa tem tempok na aaran manik ges maklum sare reagek nagok bari sitaranya cek budak nabar di toong anynyir waingan mama terang ngopol make inyuk <laughs> dakanya anu hidideng te inyuk Nu mauwi itulah gaga bangman nu jannten murang kali Mun badai ibu sok ibu tipayun Mu badai murangkali murang kali murang tipayun ia kar ngawangkong ke jasa nu jadi inung jeng bapak kommomun gespinah karena ngawangkung ke nglemuan ya Allah ya robana Karim luar biasa perjuangan Inung jeng Bapakpak urang Balah moonrek mun ngadidik murangkalipanggapunten ke Ulah nyabelah ulah pengetahuan umum-hungkul ulah pengetahuan agama hungkul sing mateng pengetahuan umum terus pengetahuan agama Oge terus pengetahuan umumkerbekal murangkali kurang di dunia pengetahuan agamakerbekal murangkali kurang di akhirat malah Mandar papangih jengka bahagiaan di hadapan Allah Insya'allah udah oh, dua-du ge penting budakkhaang kursus bahasa Inggris kalah dicarekan reknaon si pakai kursus bahasa Inggris emang dikubur ditnya bahasa Inggris Ula dicamplangangkan sok dukungku Bapak dukungku ibueta te alus bahasa tea alat komunikasi jelemak nu apalkana bahasa mantog ke daerah manaage mual kasah sarje ripu sok jelemak apalkana bahasa bodok tea disebut nah jauh-jauh teing tisagaran tenwe ti Abdi berangkat kasuka bumi kota Ari di kota mahar pentokote pak Erwek sok aya ke keset merek na wel come nuba turma Ali bahasa maca nage wel kam Hartinalamat datang lantaran bodok kusabab Tengala tea da kebluk merenta tadi na bari di keset keset Allah cena wel comee wel comee dagenya hoke ke ladang naon ladang bodokku sabab dengala nomawi Kitu murang kali urang ulah antep bodoh Dina bahasa sok Sina kursus bahasa Inggris Sina kursus bahasa Jerman ngan kade pohok kursus bahasa Alquran kursus bahasa agama tuh pengajian jeng pesantren solusi nah tah guru kurangleh bawa budakte Jingjing -jing, Ka Ustadna Assalamualaikum sing sobat ence Ustad waalaikumsalam Quraning e aya naon ah aya naon ayayogi wee man atuh ca y calik yang minum padahalismillahirohmanrohim sanes e aya naon kiuk badega gancangan wee pengerssa abdi ka diete hiji seja silatu rohmi nomor kedua badnya ngaken murangkaliia murang kali teh murang kali Abdi kewajiban nama kewajiban Abdi ngakhinan hat naku kayakakinan ngeian sirah naku ilmu pangaweruh ngalam pengken sahabatdat tak nuduhken karena jalan benar nyaram karena jalan salah na nganpeda Abdi mah Pinuhku kabodohan panersak nungerti ahli di Nabidang agama man Hoongpang didikken murang kali Abdi sing nepiken kaj jadijal manngerti gitu kudu nama Ustad qbil tuh ditampikan ditampi kurang ditampi kali ecek rek dianggap kurang kali Abdi rek did didik sakamampuuhan Abdi kudu barang bawahnyalehkan budak Ka Ustad gak kudu Aritega cukup mewarokoji Sam sudahpan Pak amplop tilu juta bedas gerak Ustad karenaboro sudah amplopina tilu juta di pentaabaaran listrik di bulankali 5000 perak cek budakna Ma sauruppa Ustad Bayaran listrik 5000 cumma ngomong neng be U kos lain jeng dulur make 5000 atuh 2500 saya majar Allahak Urang sing hormat singnya ahkah guru urang Ka Kyai urang Bil khusus Kyai urang guru urang nu aya di lingkungan urang sabab ia Kyai ajengan Ustad nupang badak badakgnajasa lain Kyai nu aya di Bogor sanes Kyai nu aya di Jakarta tapi Kyai nu pajib dihargai dihormati teh guru urang nu aya di lingkungan urang ini saya ulahnda piken kejadian Kiok kangku Nah untuk berangkat tolab Iromirojjau ceramana gesi kuku sadmeh mau balik di lemur mau balik Kyai anu bisa tempat nah ya Allah ya robbanaririb luar biasa hilangangkan budaya eta sok timbulken urang hormat harga utamaken guru urang nu ayah di lingkungan urang sabab eta Kyai Ustad Ajengan Nupang bad baddaggna jasa ripuh jadi jelemah bodoh omaja ge bereste tadi je Ka kantor Ka kantor Katokorek melikao sangsang kasih ekok nuges lila di Sukabumina cek jelemah bodok lantarantengahgala te kok ari harga kauos sangsang sabarha dijawabku singkok make bahasa Mandarin cenggo danga golak polo jelemah bodok mikiran sabar hari cenggo nganu tadi tea bodok sate lantarantengahgala Ari otak nama jalan cek jelemah bodok engkok en tong cenggo ku mahalamun sak A nama nulier lain si bodok tapi singkok mikiran sabarha sakok brut wartawan Tung singko el bereset cek singko mang Ari kok bruut saabaha eta cena cenggou saabaha cenggo mana sa rebu sa Ten kok bruut ga sa rebu cena danawar pinter kang ngan bodoku sabab ngala bayar ku si jelama bodoh treng sa rebu perak ku macek singko thank you nga golak de pol na bari man tog keluarkukulu tu singko goblok ga dewek nyabu thank you jenah napi te keluar papang ijeng tukang becak disasarken talema bodok ke tukang becak cek jelemah bodok Ma puntan Arik mangng apal tuh harttina thank you kom we dewek profesi cena tukang beca sat sekolah lulusan S2 naon atuh harttina thank you teh ngajakan gelut kontan balik jerook bajujar ke teng kogo blob Hai orang tara rengkyjeng dewek sena Quran ladang- naon ladang bodok ku sabab dengala Numawi Kitu sok murang kali urang ulah antep bodoh dina bahasa kursus bahasa Inggris kusur bahasa Jerman day aya solusi natu sa sekolah pi tempaten naana. Ri jadi jelemah bodoh maka beteng lapar duit dina pesak 20 juta, dina ATM 10 juta aner wo mamawa beteng lapar naon sabab bodoh. dia ajakdhahar kubaturnak di restoran numerek na Open harttina les restoran eta buka siap narima konsumen nurreknya tuh didinya lantaran bodokku sabab tengala kanya hokna Open di lemur maneh nama paragi ngagara kue jadi ajakdahhar te kalah nonyook ka baturna goblok jena siang jauh-jauh ciporan ngajak ngadon cilaka muung dewe kokdo askana Open lain Open teeta ter restoran eta buka siap nari Majlma nurrek dahar didinya dijelaskankubaturna ke kemukerpat ter rentren gitukurunyung ti eta restoran kal keluar orang negro nu kulit na hid dasa menang angin majarkentet tuh deleh jenaku si batur ge keluar tina Open tapi ka tutung majar Yalah ya, ya rob Karim luar biasa ibu ya Allah ye jasa inung jeng ba orang luar biasa ya Allah Kakarak ngawangkong ke jasa enchangelmuan kom lamun Gu ngawangkong kegelmuuan pan inung orangrang ma bahelamun mampu did didikiku manehanana bahula mancan ayaah ikro mama tahan Alquran tem mimiti huruf hija iya a taksa a dijabar a diJRIPSku gitu bah nama aba ta ta aba itu eh ia perjuangan inung-urang bahaya Allah ya robbanak Karim luar biasa numamawi itu negelis ujang kasep ba nu gaduh kenek ibu jeng ramak sok pianya ah Bengpeng keeh aya danu gestste ayam mas sok taros Mumboga rizki tiba ukul murah kenci panon ingat kan jadi inungjeng ba ya Allah Bau lama puker je heseken kan jadi kolot ketika abditos aya Hoong maparin kan jantin sepuh tuh ayah sepuh na raga ganti panon Kang sok mata kernu bogak keeh Inung jeng Bapak cotong di sia-siarek eh. ba urangji Pamaji. Bapak pamajikan urang sok disebut mitoha sing hormat sarupa y majeng mitohati Bang guele pangin suk ngomong su nawan ya Allah ya robban Karim Awasta naon sabab Napangna murang kali urang Kudu dididik supaya ayah ilmuwan sabab jelemak nu Ayh ilmuwan Insya Allah bakalsholehmun jelemak gesholeh Insya Allah gede Harpan bakal menang Rohmat jeng Ridho Gusti Mujelemak ge menang Rohmat jeng Riho Gusti gede Harpan bakal asup karena surga Na Gusti Allah numawitu Ibu sok praktek murangkali didik sing jantan murangkali anusholeh ucara dhohiriya ucara ngadua nu tadi ka Gusti Allah penta supaya murangkali urang jantan murangkali anusholeh jengsholiha moon urang te bisa sok sumpingan ka guru-urang hayang pangduakken barokahna murangkali ali sing jantan murangkali anus Shaleh Hoong ibu kagungan murangkalisholeh Hoyong uranghoong diraksa ku Gusti Allah. Oh singsering ngauhaka Gui Allah sing-sering ngaoskin sholawat malah Mandar Ibu diraksaku Allah numamahkawasa ibu gaduh murangkali dijanten ke murangkali anu Shaleh jeungsholiha salatullah Salmlah a thoha rassulillaku sallallahu salamun ala yasin habibillah sallallahu salamun ala tah Rasulillah salallahu salamun alayasin habibillah tawassalna bi bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillillah bi ahlil badri ya allah salatullah salamullah Rasulillahi salallahu salamun ala yasin habibillah mudah-mudahan temmpel ngariium urang sadaya di Yepatempatan mas singajanntenken tahuwis jaga di Yaual kiamah dinanga langkungan hisab Sinareng mijan Hoong diayungan Kuroh madridho oge magfirroti Allah Numahkawasa Oge mudah-mudahan sadaya na anu hadir wengi ayeuna Ibu-ibu bapak na bapak bapak na Sadayana murangkaliku Gusti Allah sing dijanntenken jalmijalmi anu saroli sareng salliha. sing dijantanken ahli surga nagusti Allah amin ya Allah ya robbal alamin bapak-bapak ibu-ibu saddayakna rufinati simIMkuring sakit nutiasa dis sangatken kirang langkung nahapun ten an kas suhun larena taufik Hidayati Allah anu mahakawasa lepat na kabodohan SIM Abdi ulah kirang-kirarang hapun tenkasaakna hadanallah wayakumm azmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh